Oke, lumayan. Rewasnya asli. Kuat 2 kali hari rewas. Nyanyi ribut kembang katesna wow, atuh nuhun Dede Gelis ke di lajeng deui nya. Duh, sengitna kembang malati ya. Alhamdulillah. Aduh. Ya, si kene aya anak ya ge. Alhamdulillah. Dede Tanti ayeuna teh nembe semester ya bareng-bareng. Jadi semester 4? Semester 3. Oh, nembe semester 3. Oma karek S4. Om S4. Susis
Sieun susun desa Komplit ya? komplit. Sok. Iya, masih di sarangan, sarang dede, iya. Sarana teh yang sejak pakaulan, sarana. Oh, naon atuh sok. Hayong naon sok. Parkiran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kami kasadayana wilujeng siang oge. Masya Allah rempeg pisannya di payana. Sata acana ngawitan kana sisi salajengna. Panginten ku deknok. Urang bubuka heula nya sarang di sarangan sareng da iya. Aya lagu bubukan nama emang baik. Di paparan sugan jaga mun laksana wangi asih tiduan emut baca tinangana masih ada? Masih di paparan sugan jaga mun laksana wangi asih tiduan emut bagja aduh naon cenah emut bae ka engkan aduh engkan abdi kaberuyu nyanggakeun kasadanaan emot bae
keluar emang baca tindakan aduh buat baik aduh hati kabiruyunan aduh Bukan kopro. Bagiannya tadi sangka iya. Alhamdulillah tembang parahyangan kasangakeun. Oke. Ngaturkeun wilujeng sumping sadana para tamu ulama nu pamong sumping aturan wilujeng sumping wilujeng lenggang wilujeng uji sibidangan nu parantos disayeukeun ke keluarga besar nu gedung maksad. Oke wilujeng memberikan dua restu kanggo panganten panginten babila pamunut laguna mangga kanggo para obos-obosna di payun tekagantun para canolik di dapur panitia hajat sadayana oge haturan wilujeng sumping kanggo ka Miss Meli Guslow Meli Guslow awet ngora bener style nama Korea style lah gandeng ya hati-hati sayang edannya meligus lo gedeng direk pencaknya setel awet atos dong Gusti Nu Agung karunya inget kudu emut karena kurungan kasep. Iya. Saya tadi lagu lelege gitu tapi tenan naon berbahagia sok cobi aya pamunut lagu naon sareng teteh Tanti oh aya teteh Gemoy Elizabeth Suarsia tong caketing gelis bos hayang lagu naon bos oh hayang jablay kayak orang mirarian barengnya orang ka Blok S lagu dah walapaleun Blok S teh naon lan Bahtera Cinta siap Neng Elizabeth iya hayang domba. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Wilujeng kangge para tamu ulama sadayana wilujeng siang kangge pengantin para istriana pengantin cinjantan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Kumaha ieu putra saya? Putra orang dia. Mangga wilujeng di Bali Payun aya saha Meli Guslow saha? Haji Ius. Oh Haji Ius. Ibu Hajah Ius. Ibu Hajah nih alhamdulillah. Ibu Hajah Erni. Oke Bapak Ustad. Bapak Ustad di Bali Payun. Teh Erni mah biasana anu ungu ge sakieu geuningannya di karetan. Aman. Ami. Aya atuh ami. Keun bae datu kudu dipenta dangke insyaallah. Sok. Tah, ieu budak heula urang guguk. Siap. Lagu naon? Bos. Hah? Domba. Opa. Enggak, Teh Erni mah jokieu Noel. Ieu nu beureum. Kela tawa ka atuh acan ge acan laguna. Di dinya nya, entong di dinya. Laguna yang topatuing ya. Topatuing. Oke, kembali nih sebagai besar aja tentunya masih untuk para tamu undangan yang di depan sana barangkali punya atensi tembang. Mangga, masih atuh di atas. Aturan sana spesial untuk gaduhan lagu. Biar domba teh dua, domba
isi jadi fitnah, ulah turut campur sebab domba-domba kuring. Domba-domba kuring di angon-angon kukuring, di parapan kukuring, anak lagi anu kuring. Domba-domba kuring di angon-angon kukuring, di parapan kukuring, anak lagi anu kuring. Saha jaluna mana jaluna, saha jaluna, jaluna mah domba anu asalkan. Ayo spesial ke guru lagu. Ya kurang kali lah. Mama ingin tebus lah mama. Tadi. Atur Teh Erni. Tiara domba teh dua, domba bikang dua nana. Ayo iskalobaan, kalobaan aranakan. Dia bilang barayaan di kota, ulah kaget, ulah heran, ulah banyak kejauhan. Isi jadi masalah, isi jadi fitnah, ulah turut campur sebab domba-domba kuring. Domba-domba kuring di angon-angon kukuring, di paraman kukuring, anak lagi anu kuring. Domba-domba kuring di angon-angon kukuring, di paraman kukuring, anak lagi anu kuring. Saha jaluna anu iya, mana jaluna, aya curhat saha jaluna, aya Bapak Bos, domba domba anu asalkan. Iya, kahatur Dede. Sojak tulus ngajang supaan iya. Kahatur Teh Erni sareng AA Bos. Haturan ahsan Mbak SR nih. Di dia ge teteh karetan deui we karetan deui. Di itu mah 5 nya, di rumah hijinya. Wios Teh Erni, sok karetan deui. Ayeuna we ayeuna. Ayeuna. Cobi cenah. Nah gitu. Cobi cenah Teh Erni ke saya pemulut lagu Teh Erni. Baji ayeuna mah anu hejonya sagepok. Terus pisan. Nalangsa deui. Bade dinalangsakeun ieu cenah Teh Erni. Dinalangsakeun. Ya aku kan gini dulu yang hijau-hijau mah. Apa di gerang ngariung sok. Nya, teteh kosong kene dah. Gosong. Katu pertolongan dari payung sadayana mangga beuling ngagadung pamut laguna masih diantot. Bapak Haji gaduh lagu naon? Abi tos teu kiat ieu rada ngarenget ieu nya. Tina seueul ge teh ngadak-ngadak cenghar. Wah itu Teh Erni. Cenghar itu Teh Erni. Di lagu naon atuh lagu naon? Tapi cenah Teh Erni. Janji kamari. Oh, dia kene. Oh, pelanggaran. Pelanggaran tuh. Dari payun manawi gaduh laguna pamun laguna mangga naon di payun heula. Satajana aya Bu Haji Erni. Terus. Kak? Bahtera Cinta. Bahtera Cinta, Kak. Terus pisan. Bade duit sareng siapa? Duitna sareng AA. Enggak, kemana si Angga? Sareng AA, Abah Adis. Sareng AA, Bahtera Cinta. Sini duit dulu Iya, buat ke masjid. Iya, kemarin yang punya lagu siapa? Bahtera Cinta. Itu kurang badak gurupuk.
Silakan yang punya lagu. Oh, pengantin boleh. Langsung dimainkan ya. Sang bumi mengintari matahari, merangkaikan waktu berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah. Masa demi masa kita berdua takkan pernah berpisah, bauri dalam cinta. Pengantin bahtera mengarungi samudra, mencapai tujuan nun di pantai harapan. Apa ada nyanyi ya? Kembali dengan satu tembang spesial untuk pengantin. Ayo teteh nyarangan sana teteh. Batur gekan bae di sana, kabogoh batur gekan bae. Teteh pengantinnya sini dong. Tetehnya di audio aja. Koda ku tambahkan cinta, bawalah aku ke pulau bahagia. Siap. Siap dihabiskan. Ada bunah koda, ku tambahkan cinta, bawalah aku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengintari matahari, merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku pernah berubah. Masa demi masa kita berdua takkan pernah berpisah, bauri dalam cinta. Berlayar sang bumi menyinari matahari, merangkaikan waktu tahun berlalu. Sakit tuh iya, sakit tuh ngapi hatur kamana wae jangan enggak. Waduh, ngelek gitu. Oh, kuotaan memang itu ngelek. Oke, terima kasih untuk Raja Sawernya di sana dengan Sutombang ada Bahtera Cinta. Sekarang dari teman-teman tetehnya. Coba. Teman pengantin. Yang ada di hareup Yang ada di hareup. Yang di depan coba. Barangkali gaduh lagu. Boleh, kita joget di atas, di bawah juga boleh. Yang penting tertib dan aman. Iya. Buat obos-obos keluarga besar yuk. Di atas rekan-rekan pengantin. Tapi untuk anak-anak peraturan tetap yang seperti tadi ya. Kumaha, Jadi kumaha. di mana ada uang jatuh, yang ke tanah itu milik kalian, yang ke panggung itu milik perusahaan. Iya, Terima betul. kasih. Perda berapa Iya. itu, Abang? Perda di tahun 2025 itu disetujui oleh Menteri Ekonomi. Iya. Karena di sini selingkaran Kalau- panggung itu udah dipakai kapur ajaib ya. Abang gimana kalau Bapak Haji dengan membawa satu gepok lagi? Pak Haji dong, asal pasti. murahnya di panggung terus. Oh iya di panggung, jangan ke bawah. Ya, jadi dua-dua ya, dua-dua. Pak Haji tahu kakak kode. Dua-dua Pak Haji, dua-dua. 2.000 ke Hanap, 20, 200 ke Luhur. Dua-dua. Teteh barangkali punya lagunya boleh. Ini dari teteh pengantin yang sudah joget-joget dari tadi. Boleh teteh coba lagunya teteh. Ibu hajat, bapak hajatnya. Sebotol.
Jauh salah. salah. Aat terengeng ngiringnya lios. Laguna gaduh lagu naon cobi. Teteh pengantin badai kapayunnya Bian. Kontainer dia Ini mah. saja. Dede yang disunat kemarin, hayu joget. Ayo dede kamar dia dede tadi kamu. Enggak cen. Iya kalau rasa. Ayo Pak coba teteh. Kalau rasa yang ini ayah Apa aja ayah tuh? sepuh abah. Sepuh abah. Gitu, pangeresan Bapak Ustadz Mohon Udi leres. Sahudi di Blok Lede. Parahyangan Kencana Bloka Iya. sareng ibuna. Itu salah satu Wilujeng sejarah Mancok. sejarah abah bisa ada di wilayah sini karena Oh, dari Pak Ustadz. pertemuan dari Pak Ustadz dia. Iya, alhamdulillah Gitu. ya Jadi Mbak ya. udah aku anggap bapak sendiri. Iya, silaturahmi Matakan ayeuna meluas. model ninggal anak di panggung, bapak dia handap. Moal mungkin bade uih jeung ngaleos. Iya, iya. Ya ka anak. Ayo kamu jangan jauh-jauh. Biasanya yang merah atau yang itu ya? Iya. Oke. Ibu Hajat tadi Ibu Hajat. Coba Ibu Hajat. Sok teh ini ah. Tadi teh teka daun, Asa naon? tuh. Dia di Payun, Manawi dia. Pokoknya nama di Antos, Urus Teh pisan. Hajat. Iya, konten kreator dari Cianjur masih ada. Asik. Ada Kang Nunu, Kang Nunu. Iya. Curug Pilu, Enggak. Kang Johan. Harus bisa. Di antos seneng kapal payun. Sabaraha we lah yang Oh, kreator tak di gitu. Cianjur. Iya, barangkali dolarnya sudah Iya. dicairkan ya. Kayak gitu. Dibagi-bagi rezekinya. Diawur. Di Payun tak can gaduh lagu, Pak Haji gaduh lagu naon atuh Manawi nuturkeun wae. Nuturkeun cenah. Nuturkeun wae acan. Pak Haji mah Bu pas nu paling pangkar kumaha? Tos emot-emot padami. we, emot-emot basa di ditu laguna. Janji kamari, Iya, udah, nalangsa, itu. Ayun puntang. ayun puntang. Bahasa di ditu teh. Eta we. Naon ha? Nalangsa siap. Kunaon? Oh ayun Kunaon puntang. alangsa? Tuh. Ya, yang antosan Bapak Haji. Laguna lagu Pak Haji. Ayo kita kasih lagunya ada apa? Pada janji kamari. Siap, boleh. Atau naon? Pak Haji pada janji kamari pada ayun puntang. Naon wae? Naon we lah. Ibu Hajat ayo. Ayun puntang sana yuk. Yuk. Iya, Bapak Haji dulu. Hilap abi namina. Abi emut kan ieu na we gepokanana. Bapak Haji ayun puntang. Baraha 2000. Tekeng dituker-tuker. Tong dituker-tuker. Yuk. Pribadi dagang retail. Kabur. Bu Hajat. Asik. Aduh. Teteh pengantin ayo. Aturan sina pangantin. Sikat teteh pengantin. Ayuna puntang ngabari dari ayun bang bebe ngabari siang usman kudu dia ayun sinyai ayunan rep sarema nasi berubah ayun ambi lila dari ayun puntang lila bari huda sinyai ayunan rep sore nang masih berubah Pakante Masih spesial pangantin. Masih ayun ambil lima bari dari ayun raputan lima bari hujan semua kudu di ayun semua ayun Arosan dari cantik. Lila bari jari ayun punan lila bari hujan si Agus mah hoyong di ayun si Nyai mah hoyong di asun rep sore mah masih bereman asik cabut dong cabut lagi
Ayu Ayo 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 sare sare sare. sare mama sing perema ragu sawer. Ayo nabi lila bayai, ayo neka putali lila baduda. Sinyai Teteh tekuat lami, teteh tekuat lami. maju nusa resna mangga ya. Iya pak. Aduh teh nu payun. Mana minta saya pamul laguna cenah cantik. Cobi lagu naon? Mana ini teh? Ding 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 ding. Iya, manut laguna main gak aturnya nggak di pali payu. Terus Satu pagi kayak ke keluarga besar si AA pengantin pengantin Oh mangga. janji kamari. Boleh. Sama saja. Gak mau. Boleh AA. Iya, janji kemarin pembuat lagu di AA panginten bade duet ya. Betul. Kintun-kintun kakek kasaha AA. Aya cenah samat-samatna di palihan payun. Rekan-rekan Pakaulan di keluarga pengantin. sejak pakaulan ti keluarga pengantin. Putus nah harapan diri cinta urang pirasat aya nulian anjeun masulayan pindu sandiwara anjeun pindah rasa setia zati pagdelas kuanti hancur pas tetap bulan estu ngantos anjeun mulan. Siapa yang mau ke depan boleh. Geli sing percaya sama Satria tu bulan bentang saksina ajak agak mung anjeun nu dipicinta kamari tekung singkat ganti pada kelas buanci tapi tidak soca puncak jadi dua cinta orang salamina Mana janji akan mubahala, mana sumpah kanu bihari. ayo bena Hanas abdi nganti siang muni goreng ngan ukur mere harapan. na gunung moal matak jadi kabentuk lega sakara teu bisa megankeun rasa eta janji asa utuna gelis tu bulan saksina tu bentang saksina sumpah janji
ka akhir dunia. Sikat habis wa RT. Bulan saksina bawa beda kasih urang kening dituntut carita Bentang penyerangan tinggalkan hati malang ukur ka anjeun diri ngeun harapan Mugi Gusti giatkeun diri tali asih urang sing janten ngahiji Bapak Ustaz Dunia Bakar najan lobana godatung mimba ka diri ukur ka anjeun jadi cinta sajati ada wahajarni asik sikat habis Aa Bagas mau kesini ya? Enggak Rindu ada cenah cantikku asik mana nanti eneng Ubah belah mana Sikap sumpah neng bihari atas tapi ganti siang wengi oreng dan ukur mere harepan Sikat habis Luhurna gunung Madak jadi ke Bandung Negas sagara Teu bisa magat kerasa Eta Allah janji Neng ada sautuna Bulan saksina Du bentang saksina Sumpah janji Nugi ka akhir dunia Wisma Chandwina bulan saksina bawa beja asih urang kening ditungtung carita betang denyaran ninggalkeun hate umelan ukur ka anjeun diri ngeun harapan Mugi Gusti giatkeun diri Ari asih urang sing janten ngahiji aja lobana Godatung mimba ka diri Ukur ka anjeun tu jadi cinta sajati Terima kasih atas atas Abah Ate. Ini teh tadi tak ada harewas lagi ke teteh. Ada yang ingin berduet lagi cenah. Ada yang ikut kaul dari keluarga besar ini mah. Tapi katanya teh malu. Pengen di bawah. Oh gitu nggak bisa harus di bawah. Ya pokoknya mah kita sanggain ya. Ada yang kaul cenah. Mangga. Sok anu laletik caralik. Sia. Aya mimpi terindah sanu bade kaul teh saha? Ada yang mau kaul tadi dengar. Iya mana? Ayun putang weh heula. Engke du kaul mah. Hah? Iya mana? Anu bade kaulna mana? Sok. Can aya, kewe lah. Anu bade kepayun. Ge sora teh gandeng si Raden insyaallah ke tes magrib. Mananya anu kaul teh tadi teh? Ayo puntang teh Hah? sabar nu kaul can aya. Tah.
korban nyawa abdi Sah. Si ibu, ya Mas si ibu. Neng Pina. Iya mah Neng Pina. demi cinta Neng Pina ya. kanjana sugante arek satia Gusti. Adik iya geningan. abdi saudara diri Masya Allah. tapi tak mati Muringkang. Gak bisa. jauh lepasnya ukur nyeri bulan jadi saksi Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asa reunian ya mah. Gede milik Iwan dipakaulkeun nu Neng Pina. Kaca mah teu datang. Kaca mah. Heula mantap apal. Tak apa. Ibu Abi minta biadai asli. Bismillah ya. Sayang-sayangku. bulan dirembogan baturan abdi nyorangan rasa kesepian ya pemandangan bulan abdi tulungan tega putih anjir setia si gorengnya tanah tinggal pusoca anjir kedua rasa barang-barang pada harta korban nyawa abdi rela demi cinta kawan sugante arek setia habis sadar diri tapi cinta mati jauh penyangga ukur nyeri bulan jadi saksi Tarik hiji 2 kilo hiji 2 kilo 4 5 6 7 8 8 12 tilu 5 tilu 6 Ayah cenah. Panganten.
tanah tak tinggal ku socat anjen hidup kita Wisma Jaya korban nyawa sono badannya sono asik ukur nyeri bulan jadi saksi masih ada keringat Abi sadar diri tapi cinta mati jauh nampaknya ukur hanya nyeri bulan menjadi saksi. Wow, iya lebar. Itu dulu Tanah. itu kamu reuni dulu ya. Ini 4.000. Reuni dulu. Hai kakak, apa kabar kau? Alhamdulillahnya dina dangat ayeuna sim kuring jasa nepangan sadayana. Ya. Ayeuna sarua gede. Didinya mah artis teh aya nu mayar, kula mah male nu mayar. Eta mah beda lalakon. Neng. Deui. Hayang ayun puntang. Mana tadi Teh Yus ka dia Teh Yus. Meligus slow. Awet ngoranya sainget urang asa anger gitu, lembut. Ayo urang ngagedean wae. Hayu. Bapak hajatna liwar ti tadi ka gingking. Bapak hajat mana Bapak hajat? Liwar Bapak hajat Pengantin hadiah pengantin. Saya tidak mau tahu ya. Ya, saya tidak mau tahu ya. Ngabelaan cul orok ya ka dia. Atuh jeung saha? Jeung uang na. Oh, ai tempo kurang. Imunisasi DPP. Bener modus. Pak hajat. Ka dia. Gerawurkeun. Naik. Hadiah pengantin. ayun-ayunan sinar kena beli beremah Ayuna kini bari nyeri ayuna pun alina bari hudang si Agus mah kudu di ayun si Nyai ayun-ayunan Rai Sarema masih pernah
Ayan punta balik abang hujan kudu diayun dinyai ayun-ayunan ram sarima asih berlemah abang haji korban pali Sorban Bali kali nama kau haji haji lamanya akan haji cuma gak jali akan ulah dikara rebel wae atuh bisi mulukan sok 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 akan haji Ngantri. sorban teh kali diraku ya hiji kali nama kasih bu haji akan haji bu haji erning tuh bari nyanyi bari nyawer eta mah teh haji mah nya bari nyawer kaso mondok kaso panjang kaso ngaroyom hajalan najar sono najar heman sae ngobrol di jalan cai kopi bebereh di leut moal jalik sareng abi beberi pajak moal sikat abi Pak Haji na cantik kamari. ayah haji geningan mereka sampai Diwakilan Bude Bagas. Cuma 3. Kita lagi. keponakan aku ini keponakan aku bukan apa alhamdulillahirobbilalamin Kita lagi ya Bagas. jazakumullah khairan kasiran Akan haji Sorban Bali Balik naka Jika diri Akan haji Gunawan balik Ulah oseng Kang haji Dan akan haji sorban Bali nama kang haji kang haji sumangga cari ulah osok kang haji jangan dari dai eta kasopanjang somarang yang kajalan sono mondok sono sono pang di jalan dai sono mondok kasopanjang kasomaroyong kajalan sono mondok sono depan di jalan. Sika ayah lagi. asik oh pada mau kaweran cina abdi mah Kalau kaca bisa pecah, kayu juga bisa patah. Tapi cinta tanyai tak akan pernah berubah sampai tua. Cintaku takkan musnah. aya kene oh mesti mulukan Cintaku kepada akang tak seperti sabun mandi. apabila sering dipakai makin habis kurang wangi percayalah cintaku suci karena sahade mereka payung sahade bisa kadia ayo Ayah kene Ratu Sawer, ayah kene Ratu Sawer. ada dia Ratu Sawer. Haji
kene eta aya kene. Aku rela korban nyawa demi nyai. Kalau kaca Bisa pecah, ayo juga bisa patah. bukan nyai Tak akan pernah berubah sampai tua cintaku tak akan musnah. sini. Bu Wai di sini di tengah. Oh aku mah emang biasanya di tengah. Ya, Iya. ini sini si adik. Ada diteras kan? Kis. Bis. Iya, turang mangga, turang dulu aja. Pada diteraskan, abi dua acuk dah itu di handap. Ya abis mah dia. Nya, acuk Ya siap. Pak Hajat puntennya abis mah da ieu mah nu kawana betahan. Nya iya mah colokok pisan. Wayahna da nu hajatna baheulana bebarengan jadi seniman teh seueur pisan. Punten nepangkeun. Aha. Naon? Aya naon? Aya salam. Sok. Siap. Pagiteun alhamdulillah hatur nuhun kanggo sadayana aya pun lanceuk tepina pagitannya aya pun anak Cep Raden Alhamdulillah. Di mana dia sekarang? ada di pinggir. Sini, Udah sayang. Sini, baru sayang. main mic bala. Sini. Bapak. Tuh. Geus boga bujang deui. Punten peraturanana kanu kaul mung tiasa dipasihan salagu ewang mohon Gitu. pembantunya seueur nu Atuh dongkap. nih menik gitu, abi mah da betah. Jadi peraturan tinu haja. Wah, geus Abi kieu hanya bawa. menjalankan tugas. Cicing lah. Sok Den. Oh aya di. Bingung diu. Hayo hemui ieu ka dieu Lagu, ka hareup. Ya kursi. Sok langsung ngalagu teu kudu ngadaguan musik na der. Kelang aya abah jangan ngalagu musik lagi. Kayaknya ieu pan mic lagi diabahkeun ya. Lagi dia. Eta ke urang cabut lah bagus. Lain. So, salaman atuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kursi. Tuh. Sakitu nu kapiatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acan. Oh, cacar. Menyete enggeus gitu. Ya maaf we atuh. Oke, dina dinten ieu teh anjeunna Dah, lampian dah. ah? Aku bisa sulap. Sulap kumaha? Ini berapa? Hiji, Ini hiji. 2. Kumaha ieu teh? Kumaha? Sakali deui. Iya. Hiji, Iya. hiji. 2, Jadi, 2. well, tas. Hiji. Heuh 2 atuh pelengkuk. Tong susulapan dari tukang pesulap. Nya alhamdulillah dina dinten ieu teh Cep Raden nuju tepang tahun anu ka 14. Cilu. Hah? 14 13. Heuh 13 tahun teh sangkanya geus boga bujang deui. Alhamdulillah pokoknya doa terbaik dari ayah mamanya karena ayah selalu sayang pada anaknya. Jadi langsung laguna Raden. Anu keur viral enanya kembang kucubung. Malati. Oh malati dah. Sabaung-baung nu jadi kolot mual tepi ka poho. Tanggal sabar hayeuna teh? Oh emang baong gitu? Hah? Baong. Baungna dalam arti apa? Iya. Baung pergaulan ya tidak. Iya. Yang penting tetap sayang. Iya. Duket kopro kala kopro. Nah, impian anjeun datang mawa harapan kembang lamunan nutos lami di anti jadi harapan urang ngahiji Kopro kala kopro. mung salira teu aya deui kembang taat Ayahna moal. sedikit Dilewat, lagi Abah ada jamrut. bangga heman datang anem Ah,
ragu itu nyawer ya. Bos sosis, bos sosis. Sing aja. Salira kembang melati tumekar di taman hati anu moal daya deui cinta sajati mugi asing saterasna kahiji di alam cinta simutna kembang katresna salamina Berecu. Sika. Wasingin keluarga besar Bapak Hajat Ibu Hajatna. Oke, warga masyarakat Cincin Kolot kita petur Cepraden Perligiti. TRI. salira teu aya deui kembang ati seungit alati kembang kahemat datang nempongan urang bakal Si Cikale. nyerang kebahagiaan Sika. salira kembang melati tumekar di taman hati anu moal daya deui cinta sajati mugi asing saterasna kahiji di alam cinta simutna kembang katresna salamina salira kembang melati tumekar di taman hati anu moal daya deui cinta sajati mugi asing saterasna kahiji di alam cinta simutna kembang katresna salamina Koprak. Ya. ya Hah? tadi di pangkar ayam pakaulan munut lagu Lagu naon? ngaleungis Kisaha. pangkar Oh, so. Kuma terserah kamu aja Abdulillah. muhun Goreng-goreng kia Mang. tuh menjadi bibit yang baik. Bapak. Kaing nyebut emang. Tidak ada naon. Warna kulit boleh berbeda. gening kieu rasana inget kana dirina ngaleungis mun inget ku kanyaangan tapi nah kieu buktina pugikeun anjeun betega ngaleungis mun inget ku kanyarina bang sadarkeun anjeunna bang benerkeun anjeunna pikiran di anjeunna tanya angka
anjeunna ya Allah. Darso. Rumasa abdi can bisa moho kenana. Nangis diri Kuningan kanjeun Ibi, kapayun Ibi. rumah sabdi Kadarieu. Bae bapak nama lewat tuh. menggatkeun rasa Sikat lagi Raden. Hampura abdi bisa nahan diri ku kabarina ku sipati kanjeuna nu nyanyi Dihadape dengan naon sok. Sok. Baik. Bapak nama antep we sok. Lewat we kayaknya dupa. Atur nuhun Pak Darso. Ayah aja. Dua geni rasa Muningan nangis muningan bukannya nangis muningan bukannya rina pangesadarkeun anjeunna pambenerkeun anjeunna pikiran di anjeunna tanya ke anjeunna ya Allah lumasa abdi can bisa moho kenana nangis diri muningan Hampura naon cenah Den? bisa nahan diri muka perina ku sipati kanjeuna nu nyanyeri Ayah kene seepkeun sikat. ngalengis diri muningan kanjeuna rumasa abdi nu mengandung rasa hampura abdi teu bisa nahan diri Kiring joget. ku